Ya. Tuh. Ngali. Masih keneh nyanak. Eh di sana keneh Bud eta, eh nu nyangut eta. Eh atuh berean heula Bud. Alah euy. Awas kacangreub Bud ah. Tuh, kagusur cai Bud. Tuh. Hei, tarik. Masih kena dicanak cenah pemirsa. Aduh. Dicanak naon ieu cenah Bud ieu. Tuh, tingali dicanak keneh ieu talina aduh. Tuh, alah. Wes, mantap euy. Bere apa sian heula ieu weh. Jalan kanggo dicanakna Bun. Tuh dicanak keneh pemirsa cenah tuh ah. Tuh. Tuh. Langsung eksekusi wae Kang Bud. Eksekusi lah sikat Bud. Yuk ah. Tuh. Tarik, tarik, tarik lah. Nyali. Kalau di Garut mah pakai tajir ya Bud ya. Tah ini nih tajirnya tuh. Lana lah tajirna Bud ah. Tuh supados. Nggak teu eta katinggal ieu na liang belut di bawah air. Ya, strike. Kumaha? Tuh, Kang Budi ieu mah aduh nerawat. Kumaha? Langsung nyantel hey. Aduh. Aya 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 cenah tuh alah sok we Bud lah sing raos we pokona mah. Ais. Weh, tingali eta ranteng gitu. Urat. Urat ranteng gitu. Aduh ya mah. Mun teu manteng. Ah, ya mah. Sok ke kadenya. Meni tacan mah apa sih aneh ya merean masih bertahan eta kumaha? Nah, bertahan cenah ieu teh. Eh. Calik teh mundur teh maju. Alah, kumaha wae ieu. Alah. Kena ngetem jiga nu aduh. Ngetem sampai ke make kudak-kudak ke segala ieu narik belut aduh Kang Budi ya. Bisi keluar bisi mau bedog. Bisi mau bedog nah. Kudak-kudak heula. Siap gajeng. Kalian kabur lain. Kabur. Aduh. Tah, mun belut mau bedog gitu. Sukana ngurek teh di dieu tah nya Kang Budnya urang teh tiasa gumujeng da di bumi mah moal ieu teh di bumi mah. Ngahulang ngahulang kana obo ieu mah bakal teh aduh. Ieu mah. Eh salam-salam nah heula atuh ka saha Kang Bud aduh. Kana dikumkeun. Kumkeun ka sadayana nya. Dari hiji malah. Hiji-hiji mah ka ieu malah ka etang. Nah, ieu mah. Seueur teuing ieu teh penggemar ngurekna atuh da alah seluruh Indonesia atuh seluruh dunia ah. Mangga we ena mah selamat menonton nya Bud nya. Kumaha ieu sampai lami kieu ieu nataran ieu. Kana si eta pelawangan. Pelawangan cenah ieu teh katutup kumaha ieu. Duh, kemana cenah jigna eta teh. Tapi ieu aya salah ieu salah payuna mah. Sok we kadinya Bud ah. Tah. Aya. Tah, tah. Aya merean. Salit-salit teh aduh. Di lebetna seueur rorompokna atuh seueur ieu teuing. Remet teh runtah segala atuh atuh calikna teh. Di mana we ieu teh? Ah, dikesakeun. Ieu durasi seueur teuing ieu teh kumaha ieu teh. Geus 3 menit 49 ieu teh tuh. Aduh. Hiji belut sampai ka kieu na. Beaku ieu durasi. Mesti kena tiang listrik nih teh aduh. Bijilna teh geranya gera alah geus. Cing rada rada di ieu heula we atuh rada di heula di pasian heula palawangan Kang Bud. Rek dijedarek langsung. Jedah heula atuh nya seueur teuing ieu durasina ieu. Yuk. Aya. Aya aya. Alah. Tuh atas kasih palawangan mah tuh. Alah, tuh. Mana keluarna mana keluarna keluarna mana kapayeun pandanganna atuh kapayeun tah kitu. Betot teh jauh teh. Jauh teuing tah. Maka tinggal rarai belutna atuh. Tuh tingali aduh ieu mah. Mantap Kang Bud. Nah, tah. Aya keluar. Aya aya aya. Sok ah. Mangga, aduh. Sok. Ya, Cikopina ya. Ya, Cikopi ya. Ya sok. Nah. Nah, Alah. tinggal tinggal mana belut dunia. Nah, nongol dah. Nah, wasuh heula atuh, wasuh heula. Ah, iya. Aduh, paingan Tuh, atuh tinggal. lagi. Keluar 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 keluar. Ah, ayo mah di basot heula ka Lumayan tuh. wis Beujeut lumayan. kieu, aduh. Aduh, mantap pola atuh, mantap pola. Mantap pokokna mah. Yuk ah. Lanjut lagi.